sapi patung sapi teh ai di walkeun teh ngomong oh kaula pangeran aranyu kan hayang naon bisa ngomong dan tanabe ka kitu ari Musa samiri nu diurus ku malaikat Jibril mah ngapirkeun kan ari Musa anu diurus ku Firaun ku raja kafir malah ngahidayahan ngaimankeun ngaislamkeun masyaallah salawat kajungjunan ia teh ka unggulan Nabi Musa alaihi salatu wasalam kusaha dirorok pan ku Firaun kaharti henteu Nabi Musa jadi nabi sanes di pasantren Kangjeng Nabi Musa teh diorok Kangjeng Nabi Musa teh dirorok di mana di kerajaan kafir malah Firaun ngaku jadi naon jadi pangeran ana rabbukumul a'la pan gitu ngaku teh kaula pangeran aranjeun anu maha luhur nah aneh ayeuna dirorok ku Firaun kan jadi rasul nah ayeuna dirorok ku malaikat Jibril saha Musa samiri di zaman Nabi Musa teh aya dua Musa ari hiji mah Musa teh gitu kan dirorok ku Firaun ku kafir diorok dugi ka ageung teh dugi ka bujangan teh dirorokna ku saha ku Firaun Masya Allah dina lingkungan anu pinuh ku kakupuran bayangkan teu mengenal pangeran tapi da Allah maka wasa itu kan da sabab meunang nyeun Allah akibat meunang nyeun Allah mun kan akibat teu make sabab bisa dan ku Allah ditembongkeun kakawasaan anak dah kapeng-kapeng Allah gitu ari Musa hiji deui ngaranna Musa samiri kusaha diurusna teh eta mati leuleutik diurusna teh ku Kangjeng Malaikat Jibril alaihi salatu wasalam Malaikat Jibril nu ngurusna Malaikat Jibril nu ngurusna ge bayangkeun nepi ka kamonesanana ieu Musa samiri sahabat Kangjeng Nabi Musa alaihi salatu wasalam nuju munajat ka Allah 40 dinten 40 wengi di Gunung Tur Sina derak-derak teh nyeun sapi ngajak-ngajak masyarakat nyembah kana sapi ya nyeun patung sapi kumacarana ieu patung sapi supaya bisa ngomong dan supaya bisa disembah bisa ngomong mikir eta Musa samiri tuluy Musa samiri teh manehanana ingat manehanana sok ningali malaikat Jibril alaihi salatu wasalam upami sumping gitu kan sok tunggang kuda di langit nah diintip ku Musa samiri begitu sumping malaikat Jibril alaihi salatu wasalam tunggang kuda hanya dana lajeng katinggal eta ieu naon ceker kuda na nejeh karena tanah gitu begitu nejeh karena tanah ber ka langit malaikat Jibril diintip dipilari tah si kesikna teh tanehna teh ieu ieu tilas tapak naon cenah talapok kudana malaikat Jibril alaihissalam ah diraup cokot wawelkeun kana sapi patung sapi teh ai di walkeun teh ngomong oh kaula pangeran aranyu kan hayang naon bisa ngomong dan tanabe ka kitu ari Musa samiri nu diurus ku malaikat Jibril mah ngapirkeun kan ari Musa anu diurus ku Firaun ku raja kafir malah ngahidayahan ngaimankeun ngaislamkeun masyaallah kan
Kapeng-kapeng Allah Ta'ala ngabuktoskeun seperti itu. Tapi dina galib-galibna Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dina galib-galibna Allah ngadamel akibatnya nganggo sabab. Dan nganggo sabab. Urang sadayana hadir dina majelis ieu anu agung, ieu teh keur ngagarap sabab. Da hakikat mah bisa wae urang cicing di imah menang hidayah tanpa kudu pangih jeung ulama. Seperti sahabat tanpa kudu pangih jeung rasul, bet rasulna oge dihidayahan teu nganggo guru. Itu kan? Tiasa bae, tiasa bae ngan teu kitu aya prosedural. Ada kan? Aya naon? Prosedural. Aya prosedurna kitu. Ulah kitu, wayahna kudu init, kudu ngaji. Ulah nyerekam di imah, wah hidayah mah dakeun bae, masing cicing jeung kafir oge tuh Nabi Musa oge. Tong kitu sia, tong kitu. Kudu prosedural. Itu mah urusan pangeran. Pangeran mah bade nganggo prosedur, bade teu nganggo prosedur. Hak prerogatif saha pangeran. Ngan urang mah wayahna kudu kumaha? Kudu prosedural we urang mah wayahna. Ngaji sia ka ulama, ngaji tong ngajedog bae di kamar. Tong ruang riung jeung jelema salah, jeung jelema anu sok poho ka pangeran. Katepaan mane katepaan. Da kitu Allah ngersakeunana dina proseduralna anu ku Allah diterapkeun ka makhlukna. Jadi aya make jeung hukum penularan. Ya kan? Dengan penyakit aya penularan? Aya. Ari soleh aya penularan? Aya. Ari salah aya penularan? Aya. Loba nu tadina cadu make jeung kan init nguseup tulih nepi ka jeung ningalkeun pamajikan aya mang minggu-minggu nguseup eh kieu. Gara-gara naon nyobat jeung tukang nguseup. Loba nu tadina teresep kana gitu kan olahraga teresep kana main bola jeung sabangsana nyobat jeung anu resep lalajo akhirna teh jadi hobi. Loba anu teresep shopping gitu kan. Loba akhirna teh nepi ka imahna oge disita ku bang. Gara-gara main gesek. Gitu kan? Padahal tadina teh wah jajauhun make kitu ku sabab sosobatan jeung tukang naon tukang shopping gitu kan iya tah loba nu teu resep gapleh gitu kan teu resep mabok ku sabab sosobatan jeung tukang mabok sosobatan jeung tukang gapleh akhirna katularan gitu kan jadi hobi gitu. Malah aya nu sabalikna nu tadina tukang salah berbalik jadi tukang kahadean jadi soleh naon dongengna teh mimitina teh eta cenah nyobat jeung anu soleh begitu nyobat jeung nu tukang ngaji akhirna kabawa jadi ahli pangajian teh sosobatan ku ieu teh kudu diperhatikeun ku urang numatak dawuhan Nabi teu kan. Jelema mah kumaha sosobatanana cenah. Mun urang hayang nyaho kumaha sifatan jelema hade goreng tingali we ti sobatna. Da moal jauh ti sobatna. Sabab agama jelema mah kitu kan persis agama sobatna we. Gitu kan? Agama sobatna we. Ari si anu kumaha teh kalakuanana teh ah sobatna we tingali teu jauh ti sobatna. Gitu kan? Artin teu. Nah. Tadi dieu nya, di dieu ku urang kudu difahami. Oh, kitu. Paingan atuh urang kudu ngaji ka ulama. Paingan atuh urang kudu hadir dina majelis ilmu, kudu ruang riung jeung nu saleh, kudu sosobatan jeung nu saleh, kudu mutuskeun sosobatan jeung nu saralah. Gitu kan? Sabab ieu aya hukum naon cenah tadi teh?
birokrasi prosedural gitu kan, aya hukum eta. Oh, paingan atuh urang kudu syukur ka indung bapa, urang kudu syukur ka salaki, urang kudu syukur kanu jadi guru ka ulama, urang kudu syukur kanu jadi rasul. Oh, da kitu Allah ngarasakeunana. Ieu prosedural ieu, kan? Urang kudu nyikapi sakabeh faktor penyebab. Kudu disikapi ku urang. Tekad sina nyambung ka Allah. La ilaha illallah. Kabehanna ge kusaha ku Allah. Nusaha nu Allah. Tisaha ti Allah. Eueuh makhluk nu nyeun sorangan. Eueuh makhluk nu ngabogaan naon bae. Eueuh nu Allah kabehanna ge. Awak nu saha? Roh nu saha? Akal nu saha? Kenging adamel saha kabeh rizki anu datang ka urang didatangkeun ku saha, didamelna ku saha, hidayah nu saha disumpingkeun hidayah ka urang ku saha, kana ge ku Allah nu Allah. Ikan ta ye ceuk naon tauhid, ceuk kayakinan, ceuk tekad kudu kitu, ceuk tekad mah ngan lamun eceuk prosedural gitu kan. Cek proseduran mah aya sabab. Anjeun meunang hidayah teh aya sabab rasul. Anjeun meunang hidayah teh meunang iman Islam teh aya sabab para ulama. Tah anjeun kudu syukur ka ulama, anjeun kudu syukur ka rasul. Gitu kan? Anjeun kudu syukur hakikatna ka Allah, syukur boga rasul. Tah muludan anu diayakeun ku Kang Asep teh dongengna teh naon? Muludan anu diayakeun ku sakabeh umat Islam ti masjid nepi ka magrib eta teh naon eta teh? Dongeng syukuran.